Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa wa urija bihi ilal malakutil ala wa sidratil muntaha. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhul mustafa wa habibuhul mustafa. Allahumma wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Qala ta'ala fil Qur'anil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas-sami'ul basir. Wa qala al-adhan Allahu latifun bi'ibadihi yarzuqu man yasha' wa huwal qawiyyul 'aziz. Man kana yuridu hazzal akhirati nazid lahu fi hazzihi wa man kana yuridu hazzad dunya nutihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Wa qala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-salatu imaduddin faman aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad hadama ad-din. Wa qala al-baydan idza ra'aytum mulazimal masjid fashhadu bi anna al-mu'min. Hadratul mukarramin wal muhtaramin, para kiai, para asatir, para tokoh agama, tokoh masyarakat, wabil khusus guru sadayana. Alhamdulillah jantung wasilah abdi tiasa silaturahim sareng sadayana pangarsa Bapak Ustaz Tirmidzi, oke pangarsa Bapak Ustaz Ojak guru urang sadayana, pangarsa Ustaz Ismail, Ustaz Suki, oke Bapak Ustaz Aden, oke sadayana wabil khusus ketua panitia anu sangat-sangat dihormat ku pribados. Oke, alhamdulillah Bapak Kepala Desa, Bapak Nariman, sinarang rengrengan aparat RT, ayah RT, mana RT -nya? Alhamdulillah, Masya Allah, ini contoh orang sadayana. Wakil, ayah wakil, alhamdulillah, meni kompaknya sudah saya. Hansip, ayah Hansip, alhamdulillah, Masya Allah, saya di bumi gini. Hansip. Anu ku pribadi sih hormat, Allahu Akbar. Iya jamaah sadayana, sidqan minan nas, idza salahat salahan nas, wa idza fasada fasadan nas. Idza salaha salahan nas, wa idza fasada fasadan nas. Al ulama wal umarah, dua golongan manusia, lamun ieu dua-duana sae tiasa kerjasama dina kasayan, insyaallah masyarakat bakal sae. Kahiji ulama, kaduana umarah, para ustaz dan para sadayana. Alhamdulillah Bapak Kepala Desa, Kempel, RT-na, RW-na, doakeun sadayana ieu kemban amanah, ya, mudah-mudahan anjeunna amanah, ya, mudah-mudahan sing sehat wal afiat, dan iswa tetap aya dina bimbingan lindungan Allah Subhanahu wa taala. Oke para wargi, para ibu sadayana, alhamdulillah nu ku pribadi si hormat, tanpa kehadiran sadayana abdi teu aya daya manfaatna, ya, daya gunana. Margi urang sadaya saling ngabutuhkeun. Alhamdulillah ibu sadaya kadang masak ayeuna biasa hadir di ieu majlis, ya. Insyaallah Allah bakal dibalas nalika dilengkahkeun ka majlis ilmu, maka harita kene ghafarallahu dzunubahu qabla an yakhwa, sampai acan dilengkahkeun dosa atas rontok sadayana, tos dihapus Allah sadayana. Malaikat sadayana ngadoakeun ampunan sareng ngadoakeun kebaikan. Ya ka urang sadayana menghadir di majlis ilmu. Asal tong ngobrol punya. Sasarangan orang manjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala pangeran urang sadayana
nu nyiptakeun urang sadayana, nu masieun rezeki urang sadayana, nu melihara urang sadayana, anu ngamaotkeun, nu ngahirupkeun urang sadayana, bahkan nu ngalebetkeun ka surga ka urang sadayana. Nyata Gusti Allah Subhanahu wa taala margi dina siang ieu alhamdulillah Allah maparin ka urang sadayana sehat walafiat. Sehat sadaya Bu? Bu Pak? Alhamdulillah. Sehatna sehat afiat. Ai afiat teh nyata ngagunakeun sehatna kangge taat ka Allah Subhanahu wa taala. Aya nu sehat tapi teu afiat. Alhamdulillah urang sehat walafiat. Panjang yuswa oge dina enjing menjelang siang ieu Allah maparin nikmat nu kacida ageungna. Nyata nikmat hidayah di mana Nabi Muhammad SAW nyuhunkeun ka Allah supados Abu Thalib, Abu Lahab supados baca hidayah sampai nangis ngadoa ka Allah nyuhun hidayah, tapi Allah teu masihan margi urusan hidayah sanes urusan sanes hak Nabi Muhammad, sanes hak para nabi para rasul, hak prerogatif Allah Subhanahu wa taala. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Saestuna anjeun Muhammad terbiasa masih hidayah, jalan menuju cinta ku anjeun, tapi Allah masih hidayah kajal menuju kehendaki ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, mudah-mudahan di hidayah teh Allah dipasihkeun ka urang dugi akhir hayat urang sadaya. Salam urang muingkeun urang sampaikeun urang tujukeun ka panutan urang sadaya kersana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi anu paling agung paling mulia. Daya hiji daya makhluk nu biasa nandingan kemuliaan sareng kaanggeunana kagungan anjeunna kersana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Wisata ka Danau Toba tong hilap ka Aceh nu hadir mani loba sadayana insyaallah dipasihan kue. Aya kuena Bu? Ya. Masyaallah. Ya. Ka Aceh sangaja meser boe aya nama di Jatimulya. Ibu-ibu bapak-bapak nu teu kenging kue nyonkeun artos we ka panitia. Aya nu tika bagian? Masyaallah. Alhamdulillah. Mang Maman mangkat ngajala dibarengan Umam Aga. Bapak Ibu sadaya mendongkap hadir lillahi ta'ala, insyaallah sadayana bakal lebat ka surga. Ka pasar rek meser kendi. Ayeuna mah di tukang kredit. Panitia manggil Ustaz Faridin sebab panitia teu boga duit. Padahal mah abdi kabarek di Cikampek punya dibuka teh ya 1 juta di kampus punya. Pas kamari di ieu di SMA hiji patok musik dibuka teh 1 juta 300. Nu ka di dieu sabaraha? Alhamdulillah da silaturahim sareng guru abdi guru urang sadayana. Alhamdulillah pangarsa Bapak Ustaz Bajak sok ngaos sareng di Kebun Sari cuman payungan abdi 10 tahun kampung kayaknya mah pangarsa mah di acan nami. Alhamdulillah da silaturahim namun anjeunna guru urang sadayana mudah-mudahan panjang yuswa para ustaz sadayana jantan pilar benteng akidah ya barangkali sadayana. Jadi bayangkeun teh ngaos teh ibu-ibu sareng bapak-bapak jadi biasa nyemes kali hadir itu baru dah itu kumaha ngajina ieu teh. Aji budak heula nya hayang meunang ilmu teh aya sabaraha jam? Neng. Aya sabaraha hayang kaging ilmu teh jeung Sayyidina Ali. Sayyidina Ali teh nyaeta babul ilmi, pintuna ilmu, sedangkan Rasulullah Madinatul ilmi. Rasulullah itu kotana ilmu. Bade lebet ka kota kadah ka pintu heula, pintuna ilmu nyaeta Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Sabaraha? Aya genep alhamdulillah. Nah ngaji taklim mah nya. Ala la tanalul ilma illa bisittatin. Saumbika an majmu'iha bi bayani dukain wa hirsin wastibarin wa dhulmatin wa irsyadil ustad wa tulis zaman. Ala eling sok sira la tanalu
orang bakal mengkolek sapa sira al ilmu illa bisizatin angin kelawan 6 perkara. Duka saumbika bakal menjelaskan sapa isun maring sira dibayani kelawan penjelasan. Paham teh bahwa Jawa? Paham teh? Saya orang Jawa di dia saudara. Dukain swiji cerdas, wahirsin lan senang, masdibarin lan sabar, babul batin lan bakal. Walisatu ustad lan pituduhi guru. Watulis zaman lan waktu neswe. Jantan murang kali baru dah. Oke bapak ibu sadayana, hoyong kenging ilmu teh aya genep syaratna. Kahiji, dukain cerdas. Moal menang ilmu lamun teu cerdas. Moal mungkin langsung cerdas. Biasana cerdas kembalikan karena wahyu pertama Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq Iqra sampai 2 kali baca, sering baca. Murang kali moal bakal cerdas demi Allah. Sawae moal bakal cerdas namun teu sering maca. Kapungkur abdi di kuliah punya itu aya masyaallah ketua Muhammadiyah Jawa Barat. Ya. Pinter bahasa Arab dan bahasa Inggrisnya. Aya ti kontor di mana-mana. Ya. Abdi mah cuman ngalibat wae. Teu tiasa nanaon kumaha carana. Maka ti enjing duwi ka wengi, duwi ka enjing di maca terus-terusan. Alhamdulillah biasa ka beasiswa itu. Ya. Biasa ka budak sadena. Ieu janten lamun murang kali hoyong pinter sering-sering baca. Dukung ku sepuhna. Ya. Ieu gorengna ayeuna punya, Pak. Ya. Memang salahna Jokowi teh Bu, Pak. Tukang ojek titah jadi menteri pendidikan, jadi kieu jadi teh. Urang teh jadi ngomong-ngomong HP wae. Lebih be lain pelajaran, nya resepna tos main game di atas wae. Teu bisa diutak-atik, teu bisa dicarek sareng nu sanes-sanesna. Tah bari sadena di orang maca sering maca. Ieu kuncina dukain wahir sin jeung seneng. Tah lamun teu seneng mah moal tiasa siga abdi kapungkur teu seneng matematika teh. Lamun aya guru matematika nya bolos we. Ya. Dugi ka ayeuna urang kali sakola naroskeun matematika nya bodoh we teu tiasa. Ya. Tong naroskeun matematika lah teu tiasa. Ya. Lamun nambah duit mah insyaallah tiasa kaetan, tapi lamun pelajaran matematika teu tiasa. Sebab naon diawali kudu seneng heula. Insyaallah murang kali, ieu murang kali masyaallah. Subhanul yaum rijalul ghad. Budak mora ayeuna insyaallah masa depan. Ya, pengganti kalolot. Ieu tos sarpuh ieu mah masyaallah. Tandana bakal mau teh ka hiji tuur sok nyeri. Ibu sok nyeri teu? Nah, masyaallah. Ya. Dieu teh kadang-kala sok dilunjarkeun nya. Tos dilunjar takuk deui, lunjar takuk deui. Bujur ngesor teh baruguh ka dieu deui. Teh tereh nu kitu teh. Ayo nu kitu, Bu. Geus pokona mau lila deui eta mah. Tah ieu generasi nu marora kieu ya, pengganti-penggantina. Maka syukur ya, doakan Bu. Mudah-mudahan para ustaz sing panjang umur sadaya, sehat walafiat. Kapungkur di Kebon Sari Ustaz Didin Allah maghfirlahu. Semangat-semangatna ajar, ngadidik, ngantunkeun urang sadaya. Mudah-mudahan husnul khatimah. Masyaallah. Ya. Jadi ilmu hilang itu sanes ilmu di disandat Allah, tapi biqabdil ulama dimautkeun para ulama. Tapi sadena wa harsin wasdibarin sabar. Ya. Tong insan mah teu leres. Ya, urang boga panyakit hayang buat cager wae, mun cager biasana tareh paeh nu kitu teh. Kudu saeutik kudu bertahap step by step. Ya. Menang ilmu ge sakedah sabar. Hayang kenging ijazah SD kedah 6 tahun. Hayang kenging ijazah SMP kedah 8 tahun. Ijazah MPA kedah 12 tahun. Hayang sarjana kedah minimal 17 tahun. Sabar. Ieu kunci keberhasilannya eta sabar. Mulang kali ibu ya, masyaallah ibu oge kedah sabar. Ya. Saur Imam Syafi'i, isbir ala murril jafa min mu'allimin fa inna rusubal ilmi fi naharatihi wa man lam yaduk murra ta'allumi sa'atan tajarru'a dhullal jahli dhula hayatihi. Isbir ala murril jafa min mu'allimin, sabar tina pahitna nya jalmi anu ngajar. Tah
lamun engke dicekanan ku guru sabar ya. Margi buah mual bakal amis lamun teu kapanasan, buah hasil bae lamun tiis wae. Fa inna rusubal ilmi fi nafaratihi, margi sumsumna ilmu teh di dinya. Wa man lam yadhuq marra ta'allumi sa'atan, sajami can pernah ngarasakeun pahit dari ajar, tajarrul abdullah jahli tula hayatihi, bakal terjerumus kana jurang kehinaan kebodohan salami hirupna. Jantan ibu bapak sadayana lamun mendapkan ayat ustaz kiai galak itu alhamdulillah ya. Maka abdi mah barangkali abdi mondok sadayana ya, pesantren sadayana alhamdulillah. Abdi gaduh putra nambel 5 pamajikan karak hiji ya. Seban didi aya deui da ustaz kadang 4 gitu ya. Aya daya. Seban aya randa-randa gitu umur 20 tahun. Ya. Masya Allah. Tapi larian nunggala abdi warasan kakiai pakai bangga putra abdi bade dikeum bangga lamun salah lamun sesuai aturan insyaallah kangge kebaikan. Ayeuna mah guru neungeul saeutik laporkeun ka polisi, guru di penjara ku gurinda gelo eta. Mantap teu berkah. Keun we ieu mah kadang-kadang nitipkeun henteu nanaon henteu ustaz teh dicekanan nih mata ustaz dikabuka sok parewak gitu. Sabab lu dicekanan gara dieu henteu. Ustaz di ditu ieu. Sanes kapal ustaz ojak sanes. Masya Allah ya. Sabar ya. Alhamdulillah ieu mah kadang-kadang budakna ceurik nih ya pak itu kunaon maneh ceurik ku ustaz teh teu gelo ustaz teh galak-galak nitipkeun henteu nanaon henteu usah dicekanan gelona teh maya henteu geus mane tong ngaji kosan eta we kosan itu we dicekanan di nya pindah di we cekan pindah sabaraha kali ustaz pindah itu maka tajarru abdullah jali tolah hayatihi, maka bakal jerumus karena jurang kehinaan kebodohan saling hidupna, maka bakal bodoh terus. Gunawan bodoh terus sampai kalau tuh bisa ngaji sebab pindah wae teu tahan lawan aya ustaz galak guruna galak sareng-sareng. Abdi alhamdulillah ya kapungkur hafalan teu biasa disetrap dipoe alhamdulillah terima kasih atuh nuhun ka guru-guru anu galak ya. Ternyata amisna buah teh lamun kena ku panas ya. Alhamdulillah abdi surat yasin bisa sajam insyaallah abdi hafal atau bisa dinten abdi hafal surat-surat panjang tina juz amma insyaallah sajam tiasa hafal ya. Sebab naon gemblengan para guru anu galak istibarin saur Imam Syafi'i wastibarin wa bulghah bekal tah ngamodal kunaon budak paina karodo sebab gratis sekolah gratis, buku gratis, ya gratis, kolot tengah modal, mantap budakna ngalawan ka kolotna, bapana naonan, ngeunah mamatahan, ngamodal henteu, nanaon henteu, coba duit menang usaha jeung duit nu pamere beda itu, karasa yang usaha mah, tah masya Allah kolot berkorban kangge murang kali, kesolehan murang kali, kepintaran murang kali. Pengorbanan kangge nuntut ilmu murang kali, masakan murang kali. Insyaallah ilmu dah bakal barokah. Namun serba gratis, insyaallah teu barokah. Maka tong hayang gratis teuing mah. Ieu kadang-kadang di imah teh arek dicopotkeun nya. Imah keluarga miskin. Copotkeun nya. Entong ustaz kena mau menang bantuan cenah. Jadi ngadoakeun terus miskin, terus andang-andang miskin. Nya kolotna miskin. Ya. Anaknya miskin, incuna miskin, dan intinya keluarga miskin. Gua bulghah kena ngabekal, kena gaduh bekal, kena ngamodal. Ya. Satrasna wa irsyadul ustaz, petunjuk guru. Ya. Pokoknya cek guru, cek ustaz, kieu-kieu insyaallah demi kebaikan orang tua ngikuti saya saja. Ya. Ustaz arek nyentrak ke, arek kitu ke, ikuti saja. Insyaallah bakal barokah. Abdi gaduh rencangan ayeuna ngadamel pondok waktu kapungkur abdi di Buntet pesantren Cirebon itu ya gaduh rencangan pondok teh unggal dinten teh aya ngangon domba punya kadangkala masya Allah ngabantuan kiai di sawah di kebon
tapi alfiana hafal ya. Masya Allah, sadaya kitab-kitab nahwu sharaf itu hafal sadaya ya. Masya Allah ya. Abdi mah hafal alfiah paling hafal 100-150 kali teh hafal ya, hafal si alfiah we si neng alfiah. Ada satu ustaz waktu di zaman waktu lami, jadi nuntut ilmu teh waktu lami. Nah, murang kalinya budak ya nuntut ilmu teh syaratnya sabaraha ya genapnya zukahin sahid zukahin kahiji cerdas sering maca murang kali sadaya kata Nabi sabuna dorong murang kali supaya sering maca. Demi Allah mau jadi pintar lamun hara maca. Demi Allah wa hirsin kahiji seneng ya, dongkapkan rasa senang karena ilmu. Lamun teu senang insyaallah moal bakal keung ilmu. Wastibarin sabar, wabulghatin modalan. Abdi lamun aya nu ngawas ka abdi nya Al-Qur'an ate juz amma kata Nabi naon we lah nya itu mun tiasa tong nyuhunkeun ka sepuh. Anjeun dipasihan bakal kumpulkeun sadinten sabaraha sok pesankeun Qur'an. Sabaraha ngabudal. We tong kenging pemasihan ti batur mun tiasa mah. Wabulghah wa irsyadul ustad nurut ka guru wa tulis zaman waktuna lami. Alhamdulillah ta eta ngaji budak geus bae gitu. Insyaallah orang kembali karena peristiwa Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apunten para pesadir ya. Ya sanes nya imah kalau resan we dipanggil ka dieu sanes ku pinter ilmu sanes. Ya, kelebihan abdi cuma hiji dibanding ustaz-ustaz nu aya nyaeta jenggot abdi panjang itu. Ya, ilmu nama cetek bisa sakit bisanya. Jadi hapunten itu silaturahim iman ya. Argi sadayana peristiwa Isra Mi'raj itu peristiwa iman. Gara-gara peristiwa Isra Mi'raj jalmi dibagi dua. Kahiji mukmin anu laras, kaduana jalmi munafik. Nu mukmin nyaita jalmi nu percaya. Karena terjadinya peristiwa Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam tengah gunakan otakna, tengah gunakan akalna, tapi menggunakan kepercayaan, menggunakan keimanan. Margi naon peristiwa Isra Mi'raj tengah hatiku akal, tengah hatiku otak. Di mana dina mayunan perkara agama kadang-kala angge otak, angge akal. Tapi kadang-kala teu menggunakan otak dan akal, tapi menggunakan keimanan. Margi naon ilmu manusia cuma sagede. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Ceuk teu didongkapkeun ka anjeun ilmu kecuali sakedik wae. Ceuk Rasulullah ilmu nu paling pinter, jalmi nu paling pinter nyaeta sikeun nyelupkeun telunjukna ka lautan. Satrasna diangkat tetes eta lah ilmu nu paling pinter, sedangkan lautan ilmuna Allah Subhanahu wa taala. Yas'alunaka 'anir ruh. Ya, marangena naroskeun tentang roh. Roh teh naon sih? Kulir roh bin amri rabbi roh urusan Allah lah. Wal kabedak otakna, wal kabedak akalna. Coba abdi naros ai angin teh naon? Bo, ai angin teh naon? Bo, ai angin teh naon? Teu nyaho nya. Eta komo nu sejenna angin we teu nyaho. Sok aya sarjana tadi di ai angin teh naon? Angin teh udara yang bergerak. Masya Allah. Tapi kadang-kadang melekap itu. Udara bergerak. Aya angin, Bro. Aya rasana. Aya angin teh udara nya. Aya udara sih naon? Nya angin. Aya warna angin naon? Beureum nah, buktina lamun dikerok itu beureum nya. Akal-akalan we namanya. Masya Allah nya. Aya angin teh bau atau napi henteu? Gede nu hitut bau eta. Tadi dinyawa geus bingung lah bukan mah. Eta bukti bahwa kemampuan manusia terbatas, ilmu manusia terbatas. Kadangkala ilmunya pinter di hiji bidang tapi bodoh di bidang sanes. Terbatas. Ya. Maka ayat nu kedah diselesaikan dengan keyakinan termasuk peristiwa Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi lamun kalimatnya subhanallazi asra bi 'abdihi ila minal masjidil haram
ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah. Asra fi'il muta'addi, al fi'lul ladzi yahtaju ala maqulin bih. Terus Ustaz, fi'il muta'addi. Lamun saro fi'il lazim. Saro itu berjalan malam. Lamun asra diperjalankan malam. Ya. Beda. Lamun saro mah berjalan mah subjek teu butuh objek. Tapi lamun asra diperjalankan subjek butuh objek. Tah ieu ya. Ai saro berjalan malam. Ya. Lamun berjalan siang mah namina safaro, musafir. Musafir arti orang yang berjalan siang hari, pagi hari, sore hari. Sedangkan malam hari itu isra. Lamun di dia aya nami isra aya tah tukang jalan peuting isra teh tah. Subhanalladzi asra, maha suci Allah, asra nu telah memperjalankan. Allah memperjalankan melalui ya asbab binatang, hiji binatang namina buraq ya, binatang surga, dabatul jannah, binatang surga ya, binatang warna putih langkung ageng tibatan himar ya, tibatan naon teh keledai, langkung alit tibatan budak aya jangjangna ya. Tah eta diperjalankan. Peristiwa Isra Mi'raj terjadi karena dua perkara. Kahiji naon? Kahiji ngahibur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebab tahun harita istina lupan dipika cinta Siti Khadijah ngantunkeun istri anu mulia, istri anu geulis, hartawan, masya Allah, dermawan, istri nu kacida warakna, istri nu kacida muliana, pendamping Nabi tina perjuangan dakwah. Ngantunkeun tahun eta Rasulullah sedih teh kira-kira saking sedihna Rasulullah 3 tahun teu hoyong nikah. Ditawisan ku Hindun ya Muhammad anjeun teh ade ngaduda wae naon kitu moal bade ya aya pendamping hirup ngabantuan dakwah duka teu kapikiran aya kitu kumaha sih ieu aya dua istri, kahiji perawan, kaduana janda. Ai perawan saha? Perawan Aisyah, ai janda saha? Saudah binti Jam'ah. Abdi milih janda wae lah tong perawan. Ieu bahwa ngabuktikeun bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu nikah teh itu pertimbangan agama, sanes kana hawa nafsu. Ya. Ieu kadang-kala kawin deui malah leuwih morak di pamajikanna. Aya teh begitu. Ngomong teh kunaon maneh dua sunnah Rasul pret nya. Sunnah Rasul kan kolot atuh margi naon saudah umurna itu 70 tahun. Awakna gendut pisan geus kolot. Dinikah ku Rasulullah sebab suamina itu gugur tina medan perang. Jadi ibu anjurkeun punya salaki ibu lamun di dieu aya randa umur 70 80 tahun kawinkeun tah jeung eta randa. Berarti nggak bantu kayak taranda punya. Siap deh Bu. Palura yang mengora aja. Saudah binti Zam'ah sedih kira-kira telami pamanna Abu Thalib nu ngabela mati-matian karena perjuangan Rasulullah SAW. Orang kafir terbiasa nyilakakeun meragasa nyilaknya ngahinakeun Muhammad SAW, Rasulullah SAW. Itu selama Abu Thalib aya di sampingna, Abu Thalib ngantunkeun. Rasulullah sedih teh kira-kira. Masya Allah, maka tahun eta disebut Amul Huzni. Maka kangge ngahibur Rasulullah SAW, maka Rasulullah diisrakeun sareng dimirajkeun. Versi kedua, pendapat ulama kedua bahwa terjadinya peristiwa Isra Mi'raj karena perselisihan pasean antara langit jeung bumi ngarasa diri leuwih mulia tibatan nu sanesna. Nah ieu bahayana pasean teh nya. Mun pasean kadang-kala sok poho gitu. Makana nu pasean mah nosok pasean mah moal asup ka surga. Arbaun nafarin la yadkhuluna jannah. Aya 4 golongan jelema nu moal bakal lebat ka surga. Kahiji mudminu khamrin, tukang mabok, gawena teh mabok we. Batur hayang botakna bener imah hayang gelo, tak eta nu gelo Pak.
Man mata fi bati athum minal khamri haramallahu atal jannah. Sajalmi mabok di beteungna masih sajalmi paeh di beteungna masih aya minuman keras, maka haram bauna surga. Bauna surga itu haram komo di asup surga. Kahiji tukang mabok, tukang teler. Aya tukang mabok di dia? Iya, Pak. Alhamdulillah. Mobil. Alhamdulillah. Taubat ke Allah. Sakuba ageuna dosa lamun taubat ke Allah insyaallah bakal dihampura ku Allah. Bahkan aya jalmi ngabunuh 100 jalmi taubat ke Allah dihampura dosana ku Allah taala. At-taib minadz dzanbi kama la dzanbalah. Jalmi nu taubat tina perbuatan dosa maka sapertos jalmi nu teu gaduh dosa dihampura dosana ku Allah subhanahu wa taala. Kaduana aqul walidain, jalmi durhaka ka orang tuana. Masya Allah. Demi Allah abis sok naduhikeun tina pengajian-pengajian sakumaha hebatna jalmi insyaallah yakin pasti hirupna moal bakal eusreut lamun kakolotna teh sae. Sebab manehna aya al aulad bi asbabil walidain, aya anak teh sabab aya kolot, moal aya anak lamun teu aya kolot. Maka aneh lamun jalmi ka bapakna teu leuras, ka ibuna teu leuras. Aya pernah dongkap ka abdi tos ngaji punya abdi uih ka bumi aya dongkap tiluan duka sabaraha punten abdi istri abdi tidak mangan wae tos sabaraha warsi 2 warsi mah aya saminggu sakali teh kedah kasih loam abdi teh rada ribuh cenah biayana rada ageng nya masyaallah nya kunaon panyawatna ginjal sareng nu sanes-sanesna tah sasi payun teh istri abdi teh kedah dicuci darah nya Ustaz abdi teh nyarios punten eta panyawat istri anjeun teh sanes murni panyawat ginjal tapi kaya nama ka ibuna teh sae sebab tos berobat ka ditu ka dieu teh cager-cager biasana sebab doraka ka indungna gitu. Punten cek abdi teh kaya nama ieu ka ibuna pirang sae muhun Ustaz kadang-kala yang ngalapung sagala ka kolot teh pantas. Cek abdi ayeuna keneh minta maaf mun tiasa cium sukuna ku pamajikan anjeun lamun teu kitu demi Allah moal bakal cager-cager panyakitna keun bagian zahir nama ku abdi lah insyaallah sok mana ku abdi di parut temu lawak rasna diibunkeun enjing direut insyaallah 3 dinten lamina 7 dinten insyaallah damang maka ku abdi didamelkeun diracik nya enjing ieu alhamdulillah Ustaz tos ieu alhamdulillah 3 dinten damang tiasa memotoran sareng sanes-sanesna nya terasna kasih luang dongkap nah hajina penyakitna cager tos ayeuna mah teu kedah berobat ka dieu kontrol we sabulan sekali padahal diponis kedah 2 tahun sakit kedah cuci darah ya itu gara-gara saya ka ibuna saya ka sepuhna ya ieu mah ka indung ngamusuhan ka bapak ngamusuhan teu akur masyaallah sigana mah ieu budak teh dilahirkeun dina liang keuyeup sigana alhamdulillah desa damang jadi kedua wal bakal surga nyata akur walidain jalmi durhaka ka sepunan demi Allah sahabat jalmina hirup lamun durhaka ka orang tuana demi Allah mal bakal surga katiluna qatiur rahim nu mutuskeun silaturahim megatkeun silaturahim jeung dulur tadina akur jadi teu akur jeung tetangga tadina akur jadi teu akur moal bakal lebet ka surgana Allah subhanahu wa ta'ala kaopatna al-musyahid al-musalim alladzi la yatakallamu akhahu fawqa thalath jalmi nu pasea teu akur teu wawuh jeung tetanggana jeung dulurna teu patanya leuwih ti 3 poe aya teu aya aya teu aya mana jelemana dibom bae sekalian itu butuh urang ka dulur butuh ka tetangga butuh kan the man is social creature he cannot like himself paham bu nih paham manusia teh makhluk sosial bermasyarakat teu bisa hidup sorangan abdi ngomong we di sorangan bapak-bapak ibu-ibu bubar ka ditu sadaya abdi sorangan teh ngomong nu gelo anyaran di ustaz gelo anyaran cenah butuh sadaya pandangan katuh butuh kenca nu kenca butuh masyaallah palurah mau jadi lurah lamun teu didukung masyarakat butuh ka masyarakat butuh ka palurah
Masya Allah, butuh sadayana. Istri butuh ke pamagat oke butuh ke istri saja butuhkan. Orang butuh ke tetangga. Lo supaya bermati wajib tetangga tidak naon jeung dulur teu naon tuh timbang itu wau lah. Yang geus sia lamun paeh leumpang sorangan ka ditu. Ngobor sorangan ngeduk sorangan, ngobor paeh we ka ditu sorangan leumpang we. Itu butuh ka tetangga, butuh ka dulur. Maka cek Rasulullah kaopat jalmi moal bakal bersurga nyaeta jalmi teu akur teu wau teu patanya leuwih ti 3 poe. Aya keneh nu teu wau? Wau sia. Masih musuhan keneh wae. Ya. Sok, nya. Masya Allah. Ngerakeun ustaz tah ieu memangnya. Tong ngerakeun dongkap bae kudu bisi ieu lah. Nya. Aya momen 3 momen punya urang teu tiasa ditolak minta hampura. Kahiji nalika hajatan boga hajat. Sok banyak boga hajat bantuan. Ya. Insyaallah mau ditolak maneh mah teu ujung kuring ka ditu moal insyaallah itu. Keur hajat bantuan, tapi tong mape sok bisa ngabunuh itu. Ya. Asal bantuan kapan we terusna sasalaman hapunten abdi insyaallah bakal diterima maafna. Kahiji. Kaduana Idul Fitri Idul Adha. Ya. Lamun Idul Fitri dong kapan maneh mah ka ditu lah. Ya, teu insyaallah Idul Fitri dan Adha insyaallah bakal ditampi katiluda keur geuring. Ya, Ustaz tilu-tiluna teh aya Ustaz. Masyaallah. Ya, hajatan teu boga-boga hajat boga tos lain teh. Kayana moal boga hajat cenah. Idul Fitri masih lila keneh. Ieu pugu jelema teh teu geuring-geuring Ustaz. Doakeun penting sing geuring. Dosa Ustaz teu dosa. Niat ibu hayang wawuh punya abdi teu akur moal asup surga lamun teu akur teu wawuh ieu jelema teh teu geuring-geuring doakeun ya Allah mudah-mudahan ieu jelema teh geuring supaya abdi bisa ngalongok bisa wawuh jeung ieu jalmi dosa henteu Bu henteu punya tapi tong nilai tong sampai pae mudah-mudahan si pae teh jelema teh ento mudah-mudahan geuring ya Allah 3 poe we geuringna pokona asal kuring bisa ngalongok we satrasna wawuh ke cager deui doana nu benar punya mau ditolak lamun ngalongok nu geuring mah insyaallah. Komo bawa duit sagepok mah nya insyaallah. Tah kembali ka tadi nya. Islamnya alasih nu kadua nyaeta sebab bertengkarna berselisihna antara langit jeung bumi. Saur bumi kaula leuwih mulia tibatan anjeun. Sebab manusia yang di abdi, lautan di abdi, sungai di abdi, pohon di abdi, buah-buahan, ya binatang sana di abdi. Maka abdi lebih mulia tibatan anjeun. Saya makhluk hirupna di abdi. Maka abdi lebih mulia tibatan anjeun. Cek langit yang mulia kaula. Lautan moal bakal aya cai, sungai moal bakal cai lamun teu turun hujan aya di abdi. Beurang moal bakal caang lamun teu aya panon poe aya di abdi. Penting moal bakal caang lamun teu aya bulan teu aya bentang. Bulan jeung bentang aya di abdi. Jangan mun iman taat ka Allah moal bakal ka surga aya di abdi, maka abdi leuwih mulia tibatan anjeun. Cek langit hiji-hiji nya. Cek bumi yang mulia abdi tetep bagi naon? Jalmi nu agung nu mulia dan asbab dihirupkeun sadaya jalmi bahkan anjeun langit moal bakal diciptakeun ku Allah lamun anjeunna diciptakeun teu diciptakeun eta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayana di abdi langit nangis sekak sater teu tiasa nyarios naon eleh guna argumenna bumi sabab naon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayana di bumi bagi naon langit moal bakal diciptakeun ku Allah surga moal bakal diciptakeun ku Allah lamun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teu diciptakeun laulaka lamma khalaqtul aflaq lamun sanes karena anjeun lamun sanes karena anjeun maka sadaya makhluk moal bakal diciptakeun ku Allah subhanahu wa taala. Ieu muliana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baca urang jantan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paham Pak Bu? Paham dah? Tah eta terjadinya peristiwa Isra Mi'raj ya. Kedah menang 5 jam ieu nerangkeun teh. Teu acan perjalanan Isra aya naon bae, Mi'raj aya naon bae. Masyaallah. Ya. Tapi sakeunana ge lah ieu mah ya. Kurang penting ya dia. Alhamdulillah.
Itu peristiwa Isra Mi'raj. Satrasna langit nangis paling ke Allah, ya Allah, hadirkan Muhammad ke abdi. Abdi ngarasa izin tadi sekak setel ke bumi. Sabab anjina beragama Nabi Muhammad ayat di bumi. Masya Allah, hadirkan Muhammad ke abdi. Maka didangu doana langit. Maka hari tak kene Nabi Muhammad diisrakeun sareng dimi'rajkeun Nabi ka langit ka 1 sampai ka 7 raf sidratul muntaha mustawa ka arsy Allah sampai bertemu sareng Allah Subhanahu wa taala. Allah. Maka singkat cerita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam badai angkat di bedel heula, dibedah dioperasi ku malaikat Jibril Mikail Israfil sareng malaikat sanesna. Ya, dikumbah ku cai Zamzam tina kitab Suratul Mi'raj, ku cai Zamzam dibersihan. Ya, diisian sifat alim halim sareng sifat-sifat mulia sanesna. Dideungikeun ka kotor-kotorna. Maka namun ucapkeun Rasulullah itu wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha, wahyu ti Allah Subhanahu wa taala. Akhlakna Rasulullah nyata Al-Qur'an. Daya kakurangan ti Rasulullah sallam sebab dibedel heula, ya, dioperasi heula, dilingitkeun ka kotorna sifat-sifat awonna. Ya. Rasulullah sallam kawita di bumi Hindun. Ya. Ada dua perbedaan, dua pendapat. Rasulullah Isra Mi'raj kuruhna wae. Sebab Hindun terang bahwa Rasulullah SAW kulamna di Hindun sasarangan sholat pungi sareng Hindun sareng sanes-sanesna. Hindun teh nyata putrina Abu Thalib. Jamaah sadayana. Putrina Abu Thalib, paman Rasulullah, sanes paman sesama gua ya. Bagi sadayana makanya ada berpendapat bahwa Rasulullah itu Isra Mi'raj kuruhna wae jasadna aya di bumi Hindun. Pendapat kedua bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu Isra Mi'raj ruh sareng jasadna. Sebab kalimatna oge asra bi 'abdihi. Ya, subhanalladzi asra bi 'abdihi, abdun hamdun dan hamba. Aina mina hamba teh ruh jeung jasad sanes ruhna wae. Teu disebut hamba lamun cuman ruhna wae. Maka pendapat kedua bahwa Rasulullah Isra Mi'raj roh sareng jasadna. Tapi nu paling kuat nyata roh sareng jasad. Rasulullah diangkat sareng buruk numpak buruk. Ya. Turun di Thayyibah salat 2 rakaat. Satrasna angkat di Madian salat 2 rakaat. Terasa angkat di Bukit Tursina salat 2 rakaat. Angkat di Bethlehem turun salat 2 rakaat. Terus ya, sampai ke Masjidil Aqsa di Palestina. Teka hartos Rasulullah SAW lailan cuman nisful lail, setengah malam baik. Padahal perjalanan di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa itu 2 bulan sekitar, perjalanan 2 bulan. Tapi cuman sakedar bae teu acan naik ka langitna. Tah ieu teu hakar ti akalna. Ya. Makanya jami-jami nu iman anu henteu, nu iman dipelopori ku Abu Bakar Siddiq. Tak Abu Bakar teh aslina namina Abu Kuhafah, Abdullah bin Abi Kuhafah. Ya, Abu Bakar teh bapakna perawan, sebab istri Rasulullah nu perawan nyata putrina Abu Bakar, nyata Siti Aisyah bapakna perawan, asli nama Abdullah bin Abi Kuhafah. Gelar As-Siddiq sebab peristiwa Isra Mi'raj. Ya, dilaporkan ke Abu Bakar, Abu Bakar babaturan anjeun teh gelo ayeuna mah cenah. Kami harap Masjid Aqsa gasna naik ke langit sampai Rabb Sidratul Muntaha sampai tepang sareng Allah itu cuma setengah wengi wae teu percantan. Itu ti saha? Ti Muhammad batur anjeun langkung ti eta oge abdi percantan. Maka Abu Bakar teh gelar As-Siddiq jamin senantiasa laras kabenerkeun kana peristiwa Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ieu golongan kahiji jalmi mukmin. Aya golongan nu munafik di pelopori ku Musailimah al-Kadzdzab, murtad teu percaya kana peristiwa Isra Mi'raj sebab menggunakan otakna wae, menggunakan akalna wae. Teu kaharti ku akal, lamun teu kaharti atos tinggalkeun. Padahal mah masyaallah ibu tepang sareng Allah pernah. Ibu percaya bahwa Allah Tuhan orang, Bapak? Percaya bahwa malaikat jin itu aya? Pernah tepang sareng jin? Bisa hanya amrok baca surat jinnya penting. Insya Allah bakal amrok jin itu.
Berarti di Kebon Sari sering bisa duka surupan teh, abdi sok mengulbaran wae teh. Ayeuna mah alhamdulillah saya bisa ya, suasana agama nalika pangarsa Ustaz Rojak alhamdulillah aya, suasana agama aya ya, madrasah aya di ditu ya, dibantu ku Ustaz dari media sareng kana saya suasana agama murang kali cinta kana agama masyaallah. Tah bagi sadayana ya. Dia dokter bercanda kena peristiwa Isra Mi'raj. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Masjidil Haram terasa naik langit kahiji itu namina Mi'raj. Lamun Isra perjalanan di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, lamun Mi'raj itu naik ka luhur di Masjidil Aqsa terus kalang naik langit kahiji. Langit kahiji diciptakeun ku Allah dina perak murni, itu perak murni nu aya teh. Sedangkan jutaan bintang diciptakan ke Allah itu gantunganna rantaina terbuat tina emas murni, itu bengharna Allah Subhanahu wa taala. Bumi nu ditempatan ku urang itu sapertos kreci di tengah padang pasir dibanding langit kahiji. Ageumna teu kira-kira. Margi bumi mah hiji planet nu tidak alitna. Kan planet teh sabaraha jang? Sabaraha jang? Neng, ai planet teh sabaraha? Seurnya nu terkenal sabaraha jam sabaraha planet? 8. 7 ada 8. Sampala di mana ya? Merkurius, Venus, Bumi, Mars, Jupiter, Saturnus, Uranus, Neptunus. Oh, hafalna udah tahu aja. Aya salapan ya. Eta Bumi hiji planet. Tina planet saya sedetik bisa. Ya di dunia di bumi ieu aya 7 miliar jalmi, leutik pisan jelema teh. Maka pantas lamun jalmi keur maleutik sombong deui. Masyaallah masuk surga. Man kana fi qalbihi mithqala dzarratin min kibrin la yadkhulul jannah. Sadami dina hatena sifat sombong walaupun hanya sebiji zarrah, demi Allah moal bakal lebet ka surga Allah Taala, sebab sifat sombong adalah sifat iblis. Iblis ahli neraka, nu pantas sombong cuman Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah ngagaduhan sifat al-mutakabbir, maka manusia mah haram sombong. Sombong asa aing pang hebatna, asa aing pang pinterna, asa aing pang jasana. Ya lamun teu aya aing mah, lamun teu aya sia kunaon sih? Jadi sombong maka moal bakal lebet ka surgana Allah Subhanahu wa taala. Sombong pangkuatna awakna gede pisan, jangkung gede masyaallah ya. Kumisna gede sagede galeng sawah. Demi Allah nya dibere ngisi 20 kali insyaallah eta kumis teh bakal ngledre. panen. Tatona gambarna naga di dieu, dieu keur dieu we. Mindset 20 kali insyaallah nagana bakal melipat itu. Naon sombongna? Abdi gaduh rencang gagah pisan, teh keur kabungkur mah. Ya. Kabungkur boga abdi terang ya. Iya di Pangasinan. Mungkin abdi terang pernah abdi dikeroyok sekitar 22 desa. Ya. Abdi kabungkur nyepang P3. Abdi dikerahkeun kabeh. Golkar nyerang sadaya ka abdi. Ya. Masyaallah ya. Paehan wae ustaz teh ya. Bareto. Sia kudu paeh wae ya. Abdi kabungkur ya pernah mondok teu derak di kadek. Pokona mah karak jelema 20 mah insyaallah. Baretau mah keun mora gitu nya. Harusin bareta. Ya. Kapung rapi keun mora gitu. Ya, ayeuna ge masih mora sih bener. Ini sih sebenarnya. Masyaallah. Ya. Ieu jemaah sadayana. Sombong asa aing pang hebatna asa aing moal bakal lebet ka surgana Allah Subhanahu wa taala. Ieu bumi alit pisan dibanding langit kahiji. Di langit kahiji tepang salam di Adam alaihissalam, naik langit kedua. Langit kedua ya, di langit kahiji dibanding langit kedua sapertos kreci di tengah padang pasir. Di langit kedua tepang sareng Abdullah Isa Zakaria alaihissalam. Naik langit katilu. Langit katilu, langit kedua dibanding langit katilu sapertos kreci di tengah padang pasir. Masya Allah agungna Allah Taala, ciptaan agung di komodi Allah Subhanahu wa taala. Di langit katilu tepang sareng Nabiullah Yusuf alaihissalam, naik di langit keempat. Langit katilu dibanding langit keempat sapertos kreci di tengah padang pasir tepang sareng Nabiullah Idris alaihissalam. Terus naik langit kelima. Langit keempat dibanding langit kelima sapertos kreci di tengah padang pasir. Di langit kelima tepang sareng Nabiullah Harun alaihissalam. Naik langit keenam.
langit kalima dibanding langit kagenap sapatos keleci di tengah padang pasir dan langit kagenap tepang sareng Nabiullah Musa alaihissalam. Naik langit ke-7, langit kagenap dibanding langit ke-7 sapatos keleci di tengah padang pasir dan langit ke-7 tepang sareng Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Jadi sapa pujiannya barangkali teh harapal ya. Nabi Adam di langit kahiji, Nabi Isa di langit kedua, Nabi Yusuf di langit katilu, Nabi Idris di langit kaopat, Nabi Harun di langit kalima, Nabi Musa di langit kagenep, anu aya di langit ke-7 nyaeta Kanjeng Nabi Ibrahim. Apa budak? Oh, bagus tadi hafal itu. Ayat terang ante hafal gitu nya. Masya Allah. Bu hafal teh bu? Orang Kebon Sari mah harapalnya. Abdi kawasan Kebon Sari teu ngaji di dieu sih nya. Masya Allah. Sok punya Nabi Adam, ibu tinggal kahiji, kedua, ketiga, keempat, ketujuh nya. Sok abdi ieu na. Nabi Adam, Nabi Isa, Nabi Yusuf, Nabi Idris, Nabi Harun, Nabi Musa, anu aya nyaeta Kanjeng Nabi Ibrahim. Hafal bu, hafal? Sok coba nyalira, sok nyalira. Lah iya lah ieu na oleh-oleh nanya Isra Mi'raj. Sok bisi Isra Mi'raj ieu nya Isra fi Masjidil Haram Masjidil Aqsa ibu hafal. Nya Mi'rajna di langit kahiji sampai langit ke-7. Sok bu, sok bapak, sok. Biasanya edinya nyanyikan masuk gampang hafalnya. Ya, udah ngorake qasidah hafal nyanyian teh tapi alfiah mah teu hafal. Sabu Nabi Adam di langit kahiji, Nabi Isa di langit kedua, Nabi Yusuf di langit ketilu, Nabi Idris di langit keempat, Nabi Harun di langit kelima, Nabi Musa di langit kegenep, anu aya di langit ke-7 nyaeta Kanjeng Nabi Ibrahim. Alhamdulillah. Terhafal alhamdulillah lah. Kamalkan lah ya, masyaallah. Ta berisadena, masyaallah sampai langit ke-7. Ya. Terasa naik ke luhur. Raf-raf Sidratul Muntaha sampai ke Mustawa, sampai ke arsy Allah Ta'ala, tepang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tepang sareng Allah itu teu aya hijab. Lamun Nabi Musa kapungkur bercakap-cakap ngobrol jeung Allah aya hijab 70 hijab. Wa kallamallahu Musa taklima, jeung Allah ngobrol jeung Nabi Musa kalayan obrolan. Itu aya hijab penghalang 70 penghalang. Tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalika Mi'raj tepang langsung sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala leungit kasadina eta maknana bahwa Isra Mi'raj teh ngahibur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dicepeng pundakna tina kitab Qissatul Mi'raj mangga baca we nya. Abdi kapungkur pasaran ngaji Qissatul Mi'raj tapi tos lami nya hilap deui. Nyepeng pundakna Allah tiis leungit kasedihna, leungit kasusahna, nu aya kasenang. Allahu Akbar. Maka Masya Allah bunga nanti kira-kira jantan kesenangan teh bahagia teh sanes lebet ka surga, puncak kenikmatan sanes lebet ka surga. Tapi puncak kenikmatan nyata tepang sareng nu nyiptakeun surga. Coba abdi ngaros ka bapak heula we nya. Bapak
lamun gaduh bapak seneng teu gaduh bumi sae pisan senang teu Masya Allah lantaina itu marmer ya tihang-tihangna tidak emas ya duka mas Duki, duka mas Joyo, duka mas Yogi pokoknya emas ya ya. Masya Allah bunga anda bunga tangtosna memang fitrahna zugina linnas syahwati minan nisa ila akhir diantaranya nyata bangunan anu saya senang imah anu saya senang tapi eta di imah teh keluar nini kerma nini kolot deh kerma kolot peot deh kerma peot bengek deh Masya Allah lamun utah keluar getih misalkan tapi di sampingnya aya bumi sederhana biasa wae sederhana bisa tapi Masya Allah keluar di bumi teh Masya Allah isi nu kacida gelisna kira-kira milih mana? Milih imah alus ya eusina nini peot mending imah goreng eusina parawan gelis mending mana? Masya Allah maksana kalimatan surga bakal leungit sadayana padahal mah surga teh mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatar aqal wa syar can pernah ditinggal ku soca can pernah diaku ku cepil can pernah dirasakeun ku hate sanubari saking nikmatna saking indahna surga terbuat tina emas murni perak dina zabarjad yakut sareng nu sanes-sanesna indahna teh kira-kira surga bakal leungit sadayana lamun tepang sareng nyiptakeun surga nyaeta Allah Subhanahu wa taala imah sakumaha alusna bakal poho imah sakumaha gorengna bakal poho lamun nu nempatana nyaeta istri nu kacida gelisna nu pika seneng ku urang sadayana atanapi pemuda nu kacida ganteng siga abdi fitnah eta fitnah cek pamajikan abdi pangkasepna itu Ustaz Rojak mah eleh we cek pamajikan abdi Masya Allah tah didinya tidak perjalanan Isra Mi'raj Rasulullah SAW ningal aya nini kolot germa nini kolot deh germa kolot peot deh germa peot Masya Allah pakai emas perhiasan emas gelangna sampai kakelek gitu aya di dia pakai emas sampai kakelek habis sok ningal di kampung teh besok datang di Taiwan, datang di Arab itu emasnya sakelek gitu 2 bulan mah kadituna biak kabeh habis sok meninggal nya eta saha gelis-gelis teuing ya Ustaz dia manusia oh si anu cenah tanpa menang 2 bulan teh eta nu digawe saha eta nu kapungkur gelis teh anu kapungkur di Arab geuning ka mate gelis ayeuna melu-melu ngaram di ditu ieu mah nya jadi gelisna teh cuma 2 bulan bener ente kadang-kadang datang-datang papegaten jeung salakina aya nu kitu aya mun yang duit mah lain lalaki lain awewe tapi lalaki lalaki mulia teh sebab wa bima anfaqu aya kelebihan cari nafkah kunaon tina bau waris walid zakari mithlu hadzil unthayain aya pamegat mah hiji aya istri mah satengah saksi oge teu meunang aya pamegat kedah dua ya pas lafzu syahida ini 2 orang laki-laki fa illam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani lamun laki-laki daya bisa lalaki hiji awewe 2 eta saksi awewe hiji lalaki hiji teu sah jadi kitu kunaon kelebihan lalaki nyata itu diwajibkeun milarian nafkah lain awewe mantakna lamun awewe nu cari nafkah lalaki na ngajenda wae di imah nya eta teh ngarendahkeun lalaki eta teh alamun gua pe ngusuk Atar bide. nah bukan duit mah teu naon nya da milari nafkah mah wajib teh kana teu boga duit aya boga duit mah teu naon duit miliaran bea loba cari nafkah cicing we di imah teu naon penting mah dipenuhi
Setuju Bu? Setuju deh Bu? Setuju? Masya Allah ya. Mencari nafkah mah kalau tegaduh ya, beas tegaduh, artos tegaduh, lalaki nang ngajedaw gue kenyaman dosa ya lalaki ya. Tak berisadena maka Rasulullah harus kami ke Jibril kasaha eta teh gambaran dunia yang dunia teh geus kolot, dunia teh geus tua sakedap deui bakal digulung ku Allah, bakal dikiamatkeun ku Allah, tapi jalmi masih resep kene we ngomong dunia, resep ka dunia, cinta kana dunia. Geus kolot aki-aki ini masih kene resep nyeun imah deui, meuli sawah deui. Masyaallah meuli mobil deui. Sia teh geus kolot masih resep kene dunia kene wae. Tak kita gambaran dunia geus kolot masih cinta ka dunia kene wae. Padahal bakal diteukeun dunia sadayana. Masya Allah, yaumul la yanfa'u malun wala banun illa man atallah biqalbin salim. Harta seueur teh aya manfaatna, dunia seueur teh aya manfaatna, pangkat jabatan teh aya manfaatna. Lamun ninggalkeun dunia ieu istuning mayun ka Allah bakal nate iman sareng amal saleh, hati anu salamat. Tapi masih kena ngulik-ngulik dunia wae. Man kana yuridu hafal akhirah fi harfi wa man kana yuridu hafal dunya nutihi minha wa ma lahu fil akhirati nasib. Coba pilarian akhirat, insyaallah dunia bakal tenging. Cek ulama mah, coba nya melak pare insyaallah jukut bakal jadi. Tong melak ke jukut pare moal bakal jadi. Sibuk kana urusan akhirat. Abdi kapungkur nya eta kawin-kawin jeung ustad nya. Nya di Paraban naon eta ngecek abdi di pasar teh. Abdi teh kita kawin jeung ustad, masya Allah di Paraban naon cenah ustad. Digawe henteu naon. Nah lumayan ustad mah. Kan lamun anu paeh teh kan tahlilan mimpin ustad. Insyaallah berkah teh bukan guna ustad. Di amplopaan masya Allah berkah yang marhabaan, maka ustad mah doa kadang-kadang mudah-mudahan lo banu paeh. Mudah-mudahan lahiran kan lahiran ke akekah di ustad deui wae dipimpinna. Masya Allah. Kamu ayeuna maripuh tos banjiran teh abi kamari banjiran wae tetangga teh 5 ayeuna maot. Masya Allah. Ya. Sanes panen ripuh kadang-kadang. Tilu jami opat ustad. Wayahna tahlilan jadi abdi tos isya, tos maghrib. Insyaallah. Ya. Insyaallah abdi yang dipimpin ustad wae. Ilami dongkap ustad wayahna tahlilan yang dipimpin ku ustad abdi yang ku ustad wae iraha pada isya insyaallah biasa ya. Terasa kantil dongkap ustad masyaallah tahlilan yang ku ustad pada maghrib teu tiasa kumaha nya yang ku ustad masyaallah kahoyong teh paeh teh entong kahoyong teh paeh teh katujuhna paeh katujuhna paeh jadi ustad teh panen gitu terus tahlilan terus untuk itu nyambung kayaknya doang ustad teh sok segitu nya gorengna ustad ayeuna ada lalintu sebab berkat bapaknya. Ustaz ojak peot soten ngarokok wae nya. Coba ngarokok peot kitu. Ustaz sebagian ada gendutnya. Bunga. Allahu Akbar. Trasta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya. Singkatlah dah. Jam 11:30 ya. Sampai jam berapa ya? Biasanya 3 jam 4 jam itu. Ya sadena Rasulullah SAW meninggal ayah istri gelis bisa laksana bidadari maka Rasulullah naras ka Jibril eta sah istri gelis teh eta teh istri nu disediakeun Allah kangge Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf itu hartana teh kira-kira beungharna teh kira-kira nalika Rasulullah nyarios nu beunghar asup surgana ngorandang nu miskin bakal lumpat asup surgana sebab naon nu beunghar jeung nu miskin asup surgana bedana 500 tahun ya. Nabi Sulaiman jeung Nabi Sulaiman nu sanes lebet surgana bedana 40 dinten ya 40 dinten sadinten 40 tahun ya sadinten di dunia sadinten di akhirat sami sareng 1000 dinten di dunia ieu
Kirang langkung 40.000 tahun bentena Nabi Sulaiman jeung Nabi Musa sebab Nabi pangbeungharna. Jadi nu melarat mah di surga paling seueur, paling gampang. Nu beunghar mah lila asup surgana. Ibu mending cepat mending lami lewat surgana. Bo, mending cepat mending lami lewat surga. Cepat, ibu mudah-mudahan miskin sadayana. Insyaallah miskin mah cepat ka surgana. Sab hisabna lila nu beunghar mah. Tapi cek Rasulullah aya 4 jalmi arba'un nafarin yadkhuluna jannah la yaral adzab wa la yaral hisab cenah. Aya 4 jalmi dina kitab Dzurrah ayatnya, Dzurratun Nasihin ayat itu. Bab ilmu, fadilatul ilmi. Aya 4 jalmi anu lebet ka surga, teu dihisab, teu diadzab. Kahiji nyaeta asy-syahid jalmi nu syahid. Kaduana nyaeta al-hajjul mabrur, haji mabrur. Katiluna al-alim alladzi ya'lamu bi ilmihi, jalmi alim nu ngamalkeun ilmuna. Nu kaopat nyaeta al-ghani as-sakhi, jalmi beunghar anu dermawan. Anu jalmi masyaallah nu maut syahid hoyong lebet ka surga ti payun. Ya, maka ditahan ku malaikat. Maka cek malaikat, mari asuh hayang asup surga, mohon kunaon asup surga dan dijamin asup ahli surga nu maut syahid mah menang di mana eta keteranganna di ulama engke heula maneh teh bisana syahid teh sebab dibejaan ku ulama dibasan terang ku ulama engke ulama heula maneh mah pandeuri. Kalau syahid itu ahli surga nu maut syahid teu kenging dimandian teu kenging disolatkeun sapertos murang kali anu lahir teu bersuara. Janten ibu lamun hamil punya murang kalina maot di kandungan begitu lahir teu kenging disolatkeun teu kenging dimandian. Tapi begitu lahir langsung maot teu kenging disolatkeun teu kenging dimandian sarua jeung maut syahid. Kaduana nyaeta jalmi haji mabrur hoyong lebet ka surga. Ditahan ke malaikat, nah anjeun hoyong ka surga. Beurang di mana? Kanjeng Rasulullah al-hajjul mabrur lain salah jajon ila jannah. Haji mabrur teh aya balasan ti Allah kecuali surga. Beurang di mana eta dalil teh? Ti ulama ke heula, ulama heula ustaz heula ka surga. Sabab maneh nyaho ka haji teh sebab di ustaz keteranganna. Ya. Maka ulama lebet ka surga digiring, diwarang lebet ka surga. Mangga dimuliakeun ulama mah yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Masyaallah ulama mah dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. La ghurbata lil fadil wala watana lil jahil. Dina kitab Nashihul Ibad aya kan ya. La watana la ghurbata lil jahil wala watana wala ghurbata lil fadil wala watana lil jahil. Itu aya tempat asing kage jadi nu pinter mah. Nu pinter mah cicing di mana wae, di Sukasari ke, di Sukareja ke, di mana wae, lamun pinter insyaallah bakal dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Jeung teu aya tempat kangge jadi nu bodoh. Aya nu bodoh mah tong baru di lembur batu lembur sorangan teh. Era tahlilan oge era nya masyaallah. Ayo urang ka jero, boah ngerakeun aya ustaz nyempot we. Nya tahlilan maca yasin teu bisa dan teu bisa. Tapi pan esta nya tahlilan teu yasinan teu bisa, teu becus banyak. Pas bekakak hayam mah panggedena goblokna teh. Di ditu iman di ditu sarua aya teh di dieu. Aya nu ditu. Tahlilan sok jempot eta biakeun mah bakakak hayam aya daya. Sigana mah aslina di dieu tadina. Nah, nyaman sadayana masyaallah. Orang alim masuk surga. Alimun abdi bisana jadi ulama kiai teh sebab gara-gara nu beunghar. Bareto keur masantren sok dipekelan ku nu beunghar. Sok dibelikan kitabna kudu beunghar. Abi sok ngawas rotinan ka mana-mana, itu kitabna sok dipasihan. Aduh, Ustaz eta kitabna awon nakar, kitab naon sih eta? Kitab ieu. Ya. Ujug-ujug teh dipasihan di sahati hamba Allah. Dugi ka ayeuna kitab-kitab abdi pindo itu. Ya, Ustaz terangnya eta sanes meser abdi nu masihan itu. Ya. Nu masihan. Ya. Ieu dukot sampai ayeuna teu terang. Masyaallah. Tah maka nu beunghar nu kieu langsung dilebetkeun ka surga Allah Subhanahu wa taala leuwih payun tibatan jalmi alim haji mabrur jeung syahid lamun hartana berguna pikeun agamana Allah Subhanahu wa taala. Dina Mi'raj Rasulullah ningal aya jalmi malak pare trasna janten kaluar parena diarit janten deui diarit deui janten deui diarit deui
Rasulullah bunga ya Jibril saha eta teh umat anjeun nalika dunya sok nyisihkeun hartana pikeun kepentingan agama Allah Subhanahu wa taala. Pakeun masjid, pakeun majelis taklim, pakai kepentingan umat. Mathalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un 'alim. Masyaallah. Dikirakan gandakan 700 kali lipat. Maka ikut tong asa-asa, bawa tong asa-asa kayak kepentingan agama. Ya. Insyaallah ieu buah-buahan ya, buah-buahan sadayana bakal digentos ku Allah jantan buah-buahan di surga Allah Subhanahu wa taala. Hidangan-hidangan bakal digentos ku Allah lamun lillahi taala. Ku hidangan wa faqihatin mimma yashtahun. Hidangan anu enak-enak di surga Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah ninggal neraka seueurna istri. Rasulullah sedih kunaon lobana istri. Ya. Ternyata istri asup neraka teh gara-gara durhaka ka salakina. Ayo digantungnya rambutna digantung di neraka. Rasul nangis ya Jibril saha eta teh istri umat anjeun nalika di dunya sok nembongkeun buukna di hareupeun lalaki nu sanes mahramna. Aya nu kitu aya pengajian sok make kerudung, aya di luar sok dicopot kerudungna langsung. Ibu, ayeuna tos pengajian dongkap ka bumi ka kamar kira-kira nu dibantingkeun naon pertama kali? Lain celana heula di udara lain. Kerudung bantingkeun aya mah hareudang tadi ustadzah heula deui nya. Aya ninggal istri digantung susuna. Rasul nangis saha Jibril eta teh umat anjeun nalika di dunya sok nyusuan anak batur nya teu babeja ka salakina. Ngobrol susu tong loba ting bisi keras ieu udah murah ya. Masya Allah, Rasulullah ningal aya jalmi-jalmi anu ngadahar daging anu buruk, anu bau, nu goreng. Padahal di sampingna aya daging nu enak, nu asah. Milih daging anu buruk, nu bau. Maka Rasulullah nangis ya Jibril saha eta teh? Eta teh umat anjeun nu sok SMS-an. Naon SMS teh? Selingkuh nya, SMS teh selingkuh paling selingkuh gitu. Di imahna boga pamajikan anu suci anu halal tapi masih kene ka perapatan celeng. Masyaallah. Masih kene ka tah suka mahi naon teh. Masih kene ka Legon Wetan. Masyaallah ka tempat pelacuran. Apa Ustaz? Apa ya? Masih kene ka Patok Beusi. Masyaallah. Masih kene ka Ciparage ka ditu nya. Abi kantosnya, abi sering ngaos di Cilamaya sering ya, di Pasir Rukong, Pasir Pukun, Rasna, ka Ciparage, ka Lemah Dhuwur, itu kan itu sering ke Karawang, daerah Karawang sering. Ya. Itu ka Ciparage kaliwatan tempat pelacuran di dinya. Di setopnya Ustaz turun, naon, Masya Allah. Terus kangge Ustaz mah gratis lah. Masya Allah banyak. Tah di bumi na aya istri anu halal, tapi milih istri anu haram, milih istri anu sanes, maka nu kieu bakal mandahar daging buruk. Nya padahal di sampingna aya daging anu sae. Atarapi istri di bumi na gaduh salaki anu halal, tapi masih kene WA-an SMS-an sareng lalaki sejen. Aya anu kitu aya? Mana jelemana? Tur. Ya, insyaallah segera kita sepakatin ya. Insyaallah. Jangan angkat sih soalnya. Ayo muslimat sadayana. Intina nya seueurna di neraka teh istri. Kunaon? Hunna yakfurnal ashir. Sebab istri sok loba doraka ka salakina, tara tarima kasih ka salakina. Ya.
Ibu demi Allah ibu tahajud unggal dinten, ngaos unggal dinten, masak unggal dinten, alai suami unggal dinten, tapi durhaka kasepuhna demi Allah moal bakal lebet ka surgana Allah Subhanahu wa ta'ala. Ayu mamra'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalat jannah. Istri mana wae nu maot suamina ridho maka bakal pasti lebet ka surgana Allah Subhanahu wa ta'ala. Singkat cerita aya istri ahli surga namina Siti Muti'ah, suamina yang Bilal bin Rabah. Bilal seorang hamba sahaya, tapi istrinya ahli surga Siti Muti'ah. Rasulullah dalika ngobrol sareng Siti Hafsah, Siti Aisyah bakal ngalangkung istri ahli surga. Ibu hoyong ka surga, Bu? Sehingga Siti Muti'ah nya. Maka istri Rasulullah itu cemburu, kunaon istri Rasulullah disebut ahli surga, tapi istri sahabat disebut ahli surga. Maka Siti Hafsah namu ka Siti Aisyah, ka Siti Muti'ah. Ya, Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Kebetulan Siti Bilalna nuju teu aya. Maka disuguhan, ieu adabna punya ibu, lamun aya tamu tong naroskeun aya bade naon tong. Tapi suguhan heula kalebetkeun, lamun pamaget bade kenging kalebetkeun. Lamun istri bios kecuali suamina. Ya, atarapi sabalikna. Suguhan heula, bagi naon? Idza ja'a dhaif fi baiti mu'min ja'allahu rahmal barakah. Lamun aya tamu dongkap ka hiji mukmin, maka dongkap sarbu rahmat sarbu barakah. Likulli syai'in tariqun, likulli syai'in zakatun wa zakatul bait al-dhaif. Segala sesuatu aya penyucinya, penyuci ahli rumah, penghapus dosa ahli rumah nyaeta kadongkapan tamu. Lamun sae ka tamuna, insyaallah dosa-dosa ahli rumah bakal dihapus Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kacida teu beruntungna rugina lamun jalmi tara kadongkapan tamu. Termasuk lamun aya nagih hutang teh punya, Bu. Biasana sok boga hutang teh awewe ieu mah. Ibu sok hutang tara? Sok nagih hutang lumpat teu? Nyompot teu? Ibu kadang-kadang lagi hutang datang ke imah, bejaan tongnya itu mun itu ka dieu bejaan mih teu aya. Ada mah jemput di kolong ranjang eta. Pasihan wae kadi lagi hutangnya ku susu tong ku aqua kieu. Punten nya abdi teu ngaleut aqua. Margi kapungkur nalika Prancis itu ngahina Rasulullah. Aqua itu produk Prancis. Abdi teu ngaleut aqua punten nya itu. Nu sanes insyaallah ku abdi dileut tapi aqua henteu abdi. Ya. Nu sanes teu. Abdi teu tuang masako kabur ajinomoto haram. Abdi teu tuang ajinomoto. Abdi belajar nabihan anu kapungkur kantos diharamkeun. Punten ya, punten. Tapi mangga teh teh abdi teu ngalarang. Iman cukup abdi belajar ninggalkeun nu haram nu syubhat nya saparos otak cerdas. Cek Rasulullah ka Sayyidina Ali, hindari syubhat, hindari nu haram. Tong sampai lebet ka barang haram, barang syubhat. Sebab anjeun bakal kotor pikiran anjeun jeung hati anjeun. Ya, maka abdi punten ya. Tah jamaah sadayana sampai mana tadi teh? Siti Muti'ah hoyong ningal nya kaayaanana. Bu hoyong masuk surga, Bu? Insyaallah nya laksanakeun siga Siti Muti'ah. Jalmi biasa tapi jangan ahli surga. Ya. Ditinggal tahajudna biasa, salatna biasa, teu istimewa tibatan Rasulullah, istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dinten kadua katilu angger wae kitu. Ya, adabna tamu namu itu tilu dinten. Ya. Terasa naros bari naon anjeun abdi teh jadi 3 anjeun sebat-sebat ahli surga tapi kunaon abdi teu oh eta abdi senantiasa sae ka salaki cenah. Lamun salaki abdi bari angkat ku abdi dipasihan kopi heula ngaleueut heula sarapan heula aya kitu Bu asok Bu asok teh Bu. Lamun salaki ngojek seragam ojekna disiapkeun, lamun bade ka sawah seragam sawahna disiapkeun asok Bu. Insyaallah ahli surga itu. Ibuna osok bapana gitu teh Pak. Masya Allah ya. Lamun dongkap wangi ya, wangi dongkap Masya Allah dangdang sagelis-gelisna. Masya Allah pakai minyak sengit, pakai sedo, pakai bedak, Masya Allah sengit kira-kira. Nalika wangi tabu salapan wangi ditaroskeun ka salakina Kang Bararade. Ibu osok teh Bu. Mun salakina bade mangga terus ka kamar. Mun cek salakina henteu, mungkin we siga rupiah al-aulawiyah langsung disibukkeun ke maca Quran. Masyaallah. Ya. Insyaallah Bu. Ya. Margi naon hubungan suami istri malam Jumat kenging pahala 70 Yahudi ngabunuh 70 Yahudi.
malam Jumat maihan sarua malam Senin sarua jeung maihan 40 Yahudi ya Senin malam Jumat malam Senin sami sareng ngabunuh 10 Yahudi lumayan lah lu penting malam Jumat langganan ya jadi mun malam Jumat gua tawaran punya kajian Quran oke a'udzubillahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim kan nanti badai Masya Allah tapi kalau Ustaz dibalik ini Ustaz bakal kena modal gelis teh kan kudu meuli pakaian meuli lipan meuli minyak sengit ibu kudu sengit bu ibadah sholat pakai minyak sengit itu 70 kali lebih baik tibatan sholat teu make minyak sengit sebab kasanam Rasulullah SAW ya sok bapak-bapak insyaallah siap Pak istilah di surga siap sok modalan pamajikan unggal poe beli baju nu anyar setuju bu sok belikan minyak nu sengit ieu mah teu gablok minyak sengit minyak nyonyong dipake eta rujuk minyak nu pae ya pas beuting sanu modal ieu teh ibunya di ieu punya di bedani ieu di nona ieu naon di sibak punya daya sibak punya make bujur eta ya ieu mah hayang pamajikan geulis teu modalan teu bere duit goblok salaki goblok kitu mah benar teh bu salaki gelo itu hayang salaki hayang pamajikan geulis hayang naon benarin tapi teu modalan nuntut wae ka pamajikan supaya geulis supaya halus beulikeun pakaian nu anyar beulikeun kerudungna beulikeun bedakna beulikeun sagala sok diberi emas sampai sakakelek sugan sok diberi gengena beri emas supaya ka ieu mun teu aya emas mas joki we lah atau mas bukit naon we lah nah intina mah oleh-oleh dina Islamiat nyaeta salat barometer keislaman Jambi nyaeta salat 5 waktu al-fatqu bainal muslim wal kafir tarku shalah nu ngabendakeun muslim jeung kafir nyaeta ninggalkeun salat lamun muslim nyaeta salat lamun salat berarti muslim lamun teu salat berarti kafir nu pertama kali ditanya di akhirat perkara salat sanes nu sanesna sanes zakat sanes puasa perintah zakat puasa haji sanes ibadah nu sanesna cukup merintahkeun malaikat Jibril nyampaikeun wahyu tapi henteu salat diisrokeun sareng di mi'rajkeun maka salat barometer ya dina ibadah nu sanesna awwal ma yuhasabu bil abdi yaumil qiyamah as-salat idza salaha salaha sa'iru amalihi wa idza fasada fasada sa'iru amalihi nu pertama kali bakal ditanya nyaeta perkara salat lamun salat berarti muslim lamun salatna sae dianggap sae apal nu sanesna lamun salatna awon dianggap awon nu sanesna satrasna salat nu kumaha diterima ku Allah nyaeta tertib cara tertib waktu tertib tempat carana berjamaah demi Allah Rasulullah can pernah ninggalkeun berjamaah nalika Rasulullah sakit gering teu tiasa naon dipapah ku Abbas sang sahabat nu sanesna dibimbing dibeureikeun jan salat berjamaah harita nu jantan imam nyaeta Abu Bakar Siddiq penting salat berjamaah wasiqal ladzina taqaw rabbahum ila jannati zumara ka surga oge berjamaah tertib tempatnya di masjid tong di bumi ya di bumi pager awewe jadi lamun aya lalaki salaki ibu anak ibu lalaki salat di imah wae bere anterok eta bere di lipenan bere di naon mah mukenaan teu meunang la salat di jamil masjid illa fil masjid ukuran kemuliaan jami di masjid khairul biqaum masajiduh pangsaesana tempat masjid idza ra'aitum mulazimal masjid asyhadu anna mu'min ukuran keimanan jami masjid lamun anjeun ningal aya jami bolak-balik ngamamurkeun masjid berjamaah di masjid saksikeun eta jami nu iman nu sanesna ya innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir saestuna jami nu ngamamurkeun masjid Allah eta jami nu iman ka Allah jeung hari akhir ukuran keimanan jami masjid ngaku ahlus sunnah wal jamaah abdi ahlus sunnah wal jamaah monis batur alain ahlus sunnah wal jamaah tapi tara berjamaah tapi tara ka masjid demi Allah lain ahlus sunnah wal jamaah tapi ahlul bidah wa dhalalah
ahli bidah jeung sesat. Sebab Rasulullah can pernah ninggalkeun berjamaah, Rasulullah can pernah ninggalkeun masjid. Lamun jami ngaku NU, ngaku Muhammadiyah, ngaku Persis, tara berjamaah ke masjid, tara sholat di masjid, tara berjamaah. Demi Allah lain ahlu sunnah wal jamaah, tapi ahlul bid'ah wal dhalalah, lain wacana wae, lain disebutkan wae kuring ahlu sunnah wal jamaah, tapi ninggalkeun berjamaah. Demi Allah lain ahlu sunnah wal jamaah. Sabab ahlu sunnah wal jamaah nyata melaksanakan sunnah Nabi Muhammad SAW jeung sunnahna para sahabat. Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafai rasyidin al-mahdiin. Ya, masya Allah, buah tomat buah putih tamat hampura milih aya kelepatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tomat buah putih.